Wabut. Bisa laki pemajikan. Mohon. Biasanya lu babut bawa, weh. Ayo laki dan dilu. Saya, Bu Isut. Bu Isut. Sawahnya mana? Iya. Oh. Kagarap sabarha otak. Ini mah iya, gerap, eta. Dilu iya, dilu ngagarap, blok. Blok. Iya, kan sabarha otaknya bloknya. Dilu. Mana wae? Iya, sarang tidur. Wah, ini dia lagi kuli ngegarap. Kalau tradisi di sini itu orang garap sawah itu mulai dari ini nih, babut. Babut itu menuai benih padi untuk ditanamkan. Orang Sunda bilangnya pawinian kalau di tempat Papua. Nah, nanti dia garap, nanam, kemudian nanti nyerambet, kemudian mupuk sampai panen. Nanti dibagi 6-1. Dia teh 5 hiji genep hiji. Ngabagina nak karena 5 hiji genep hiji. Genep hiji. 6 kian punya 1 ke. Dia sakieu babutna ku duaan. Itu seberapa urang? Tiluan. Ku tiluan. Ya, kirain dia. Ya. Ya. Yudon. Baikkan majikan. Oh, majikan ya tak. Rajin. Oh lu. Sangar mana teh? Mang Pian. Mang Pian itu usaha. Bina. Oh Mang Pian yang bina ya. Waduh. Minan tu nama Etem. Oh iya minan tu nama Etem. Oh, dulu nasi Darji. Turun pak. Yo. Tong dong kowe. Bari nangtung. Kesal dong kowe mah. Jaba kesel, jaba parekna murah. Jaba gemuk mahal. Hah? Murah 480. Riwe. Waduh. Iya garapan duaan. Iya. Hah? Heh, iya jeplokan duaan. Iya duaan iya. Itu sak keluarga. Keluarga Mang Datim sareng Gideru. Oh, nyaho Mang Datim. Coba ka dia. Beda tem teh. Ka dia. Geus ngembae ku Mang Datim gawe mah. Partong dipincakan deui parena atuh. Di sama saya. Oh, Bu Epol. Wah, wow, beda item yo. Siga makhluk gaib eta keluar tina taneuh. Oh, lumpur. Isuk-isuk udang jam seberaha? Jam 4. Oh, pagi-pagi dibangun jam 4. Oh. Walah. Daek kan jeung Mang Datim, nak. Lamun ku sorangan ripuh. Ya. Ah, keduaan. Mang Datim. Mang Datim wae atuh pasangan idealnya. Pasangan serasi. Bidetem jeung Mang Datim. Binerum. Binerum. Mang Datim teh baheula keur bujangana teh pernah ka Cimacan. Seri. Mang Datim seri. Hah? Inget kene baheula keur bujangan, keur can kawin. Bener teh Mang Datim? Oh, bener. Kadé B. Waduh. Mang Datim, ai sawah B. Mang, naon B Datim? Mang Kaki Daming. Mana? Kali ditu. Nu aya anu garapan ibi mana? Nya itu. Oh, aya nyawah ongko boga ongko sawah. Ngagarap ongko. Nyeblok ongko. Nyeblok. Iya ka bagian sabaraha kotak? Ye. Emang hiji bata 70. Oh, ini gerapannya nih, satu kotak ini satu keluarga suami istri. Bata 70.
Bata 70 teh menang sabaraha karung? Ya sok kenging lah dua. Bagian anak. Nakerna. Bawona dua karung. Dua karung teh sakinta. Satu kintal. Jadi satu kintal itu kalau diuangkan sekarang 480.000. Jadi satu titik ini kebagian 480.000 kali 3 bulan. Tapi tidak ngeluarin biaya. Ngegarapna di mana deui? Di dieu bina yuk. Ngegarapna ya pan. Keblokan di Ijang dua. Ijang, Kirajib. Terus Teh Tati hiji. Tati hiji. Teh sakitu. Jadi lamun panen teh bati tinu naker teh nyeblok teh menang tilu kintal. Tilu kintal 1.400.000 tilu bulan sakitu. Tinu naon deui kita kahirupan teh melak bonteng. Oh, melak bonteng di mana? Tadi di Galengan. Oh, na Galengan. Galengan kabeh belakang bonteng geura. Anu batu dari ayah. Nyakeun bae ngiru na Galengan menang meureun. Itu. Udang di jam sabaraha? Jam 4. Jam 5. Terus nyuci. Nyuci, terus? Terus masak. Masak. Terus saya sakit. Terus kadieu. Budak geus gelede. Apaan incun sok nari? Oh, sok jaipongan. Saha? Sepia. Sepia. Ramadani. Incuna sok jaipongan. Wah, lu bisa jaipongan incuna. Budak manges gelede. Tos gaduh, abdi mah gaduh dua, Ela sareng Imas. Oh, anaknya dua, Ela sama Imas. Geus kawin. Imas mah pan nuju ieu di Purwakarta. Naon? Rumah tangga na. Oh, nikah ka urang Purwakarta. Urang mana? Bonkolot. Geus rumah tangga di ditu. Geus boga budak. Acan hiji deui. Ela entos gaduh dua. Ela boga dua. Ya sareng Al. Anu sok nari. Anu sok nari. Jeung Ibi ngilu. Ah, bujang. Lain maksudna narina. Di mana di Ibi henteu ngilu di ditu teu ituna. Di abdi. Di dina di Ibi ituna. Pan kita gaduh bumi di Pali Wetan caket Mang Ujang. Kan anu di kulon mah kanggo ieu teh di anggo lapang. Oh, di anggo tempat parkir. Anu menang sewaan teh. Sewaanna pake naon? Ya dipake berobat teh. Kalau di sini kehidupan masyarakatnya tidak ada yang miskin-miskin bangetnya di dimanya. Untuk ayah jelema teh teu boga beas di dieu mah teu aya, ya kan? Kalau di sini itu di Lembur Pakuan tuh enggak ada orang yang miskin-miskin banget sampai enggak punya beas, enggak punya rumah. Enggak ada. Rata-rata imah mah baroga. Rata-rata sawah mah baroga. Sanajan ukur sakotak, minimal sawah pamajikan sakotak. Ya, ya. Oh, nya. Wala, Mang Datem. Adio. Waduh. Kan putra ngawarung. Di mana ngawarungna? Di bumi. Hah? Di bumi. Di bumi mana? Kanu ayeuna nu abdi teh. Oh, di hareupna teh warung teh warung budak. Oh, budakna cicing di mana? Nya di dinya sareng abdi. Bareng. Anu boga incu teh, anu nari teh. Putra Ela eta. Oh, Ela. Pamegat sareng istri. Ibi teh binarum. Binerum. Rakana Mang Udin. Lanceukna teh Mang Kang Heri. Di mana Kang Heri teh? Di Citeureup. Subang. Kan ade Acim mah terus maut. Gering. Payunan bapak. Bapak ti pengker itu ti payun. Oh, anu ieu mah Mang Heri kene nu jag-jag keneh mah. Wah, ieu Mang Datim. Wah, beres. Mang Datim teh keur bujangan, inget teh bujanganna ka Cimacan. Keur aya keneh Cimacan. Mayar sabaraha ka Cimacan harita mah? Ah, gratis. Oh, gratis. Anjeun binerum. Abang main eta. Oh, nya tuh. Rajin Mang Datim mah sakeluarga nih, pekerja keras. Alhamdulillah, Pak. Heeh. Beas mah boga. Alhamdulillah. Sakali-kali aya jualan, ya, biasna. Ya. Kuli-kuli naon Mang Datim sok kuli naon? Ya, biasa we anu
miwarang macu macu. Masih kene. Masih kene. Macu sabar sapoena. Anu tetang tuh anu 75. Geringan kok beda-beda. Ini apa benten-benten anu ieu na. Benten naona? Jaminan mayarna gitu. Oh, aya nu 75, aya nu 70. Nya. Aya. Aya. Anu 100 teh aya. Anu 100.000 aya. Tapi pur teh masih ana naon. Oh, anu 100.000 mah henteu maculna ti jam sabaraha tapi ka jam sabaraha? Ya, biasa we ti jam 7 nepi ka tengah hari. Gitu. Oh, eta teh 100.000. Henteu dibere dahar. Nah, jadi ini saya tegasin ya. Ayo bangga-bangga, biaya operasional pertanian tuh mahal. Misalnya kalau kuli di bangunan itu kan 100.000 tuk laden teh dari pagi sampai sore. Macul mah 100.000 teh dari jam 7 sampai jam 12. Jadi nah, itu bisa nanaon. Jadi teh imang ngitung yen biaya pertanian teh mahal. Nya, bener teh Bi? Mahal. Jadi biaya pertaniannya sudah mahal, pupuknya kadang-kadang enggak ada, kadang-kadang mahal. Itu yang saya ingin dorong menjadi pupuk organik itu. Gitu. Bi nyobaan atuh tuh siga kuring. Insyaallah di pesanan apa? Oh. Oh. Ameh henteu ku ngaluarkeun duit meuli pupuk. Mun leres. Komo mun boga sapi sorangan mah. Oh, sapina taina diara dipake pupuk. Ayo emang geus teu boga sapi teh. Ai bapa teh baheula boga sapi. Gaduh bapak abdi ge gaduh ku. Heeh, ai boga sapi ya. Ari ieu mah kan sarerehan jeung itu lain jeung Mang itu Ahnim. Ahnim teh raka anu Mang Ahnim teh. Bapa Nayani. Heeh, Kang Nayani. Masa kapungkur ka tau ngopan? Kaget yeun oge. Heeh. Mana kitu sareh-sareh saraka Mang Datin. Ai Mang Datin jeung Mamah Yani dulur. Ya, halo Kang. Halo Kang Yani. Oh. Jadi, oh Mang Dati mah adi lanceuk jeung Mang Ahnim. Mang Ahnim teh Bapak Biani. Oh. Terang ye, Pak. Tapal kareng apal ayeuna. Nyampesian terang, Pak. Mang Ahnim teh ayeuna di Tongoh. Sampi. Ai Mang Ahnim asli urang dieu. Urang dieu asli. Oh, Mang Ahnim asli urang dieu. Ya kan? Asalna kawin ka Yani pertama. Lain. Abi Nyai. Nyai. Terus ngeusan. Ngeusan gaduh hiji Yani. Boga anak Biani. Terus Mang Ahnimnya kawin lagi ka urang Sampi. Ari tua urang Sinapeul. Oh, kadua. Sinapeul. Katilu Sampi. Oh. Anu kadua teh gaduh pisan. Tasa kota kieu teh sabaraha sapoe angges? Angges. Tengah hari ge. Oh, tengah hari selesai. Gancang keduaan. Keduaan. Gancang. Iya bagian saha? Nur. Bagian Nur. Nur. Nya, itilu sareng nu manyangkat ke hiji. Oh, bagian Nur. Oh, iya ibi saha? Eta bibi. Bibi. Hayi mati. Oh, kadia tuh. Maisa. Hayang dibere teh uang saku kurang. Kadia lah, Maisa. Kadio. Maisa. Bere kurang isu-isu. Apal pun ayamnya teh itu. Mana? Oh, Mak Isa keke. Mak Isa kadia. Urang karek inget majikan Mang Dodo. Kadia keke ai Mang Dodo teh boga anak si Wawan. Wawan. Babaturan sekolah saya si Wawan di mana? Di Pulau Kacang. Iya, Pulau Kacang. Hah? Pulau Kacang Indramayu. Oh, di Indramayu. Indramayu. Oh. Di Wawan teh. Oh. Iya teh nungna si Wawan kerek nyaho. Oh, si Eman di mana? Sukasari. Oh, Eman Sukasari. Si Wawan nu sabuka budak. Tos. Oh, ari ieu iya, saha? Ieu mah istrina Mang Darta. Mang Darta teh saha? Kampung ieu mah buta. Hah? Rajina di apik. Darta itu Pak, tuh kerja di. Tuh nuju macul di Bapak tuh. Oh, Mang Darta keur macul di urang. Iya. Di ditu Mang Darta. Mang Darta teh budak saha? Aki Aceh, Mak Ekong, Tanoh Aput. Oh, nyaho, Mang Darta. Mak Ekong anu urut paraji itu. Hari kaliaan, anak buah Nini Konong. Oh. Itu Mang Dodo lain. Oh, Mang Dodo, woi! Eta ngaliwat, Mang Dodo, woi! Mang Dodo, eta pamajikan ayah Mang Dodo ngaliwat, wae. Nges di mana tuh, Tebi, Mang Dodo? Mas, ningali serang. Oh, tarang ngara gaji air, Mang Dodo. Waduh, itu suaminya Mang Dodo tuh liwat. Kalau pernah lihat vlog saya, dulu pernah yang pakai sepeda Mang Dodo teh. Oh, Ibi jag-jag keneh, Bi. Alhamdulillah umur Ibi seberapa? Ya, Mama tahun 48.
48. Ayeuna ke 2002. Oh, 48 ke 2002 seberaha tah? 2000 dicokot 48. Berarti 52. 52 ditambah 22 74. Jag-jagnya jalan. Oh, 74 tahun nih jag-jag kene si emak. 74 tahun masih kene tanur. Hebat. Padituai ka ebak siu. Jag-jag Mang Dodo nage jag-jag kene ai Mang Dodo gede amak kene teh. Baheula mah Mang Dodo teh pang gede amakna. Apal wae aya mah. Hah? Apal wae. Apal. Pang gede amakna teh Mang Dodo. Eman sok nyariaskan ga sok kalasuluh. Oh bareng nih si Eman sok kalasuluh. Sok cerami sama. Oh bener. Sok urang dupang mengket. Oh sok kalasuluh tara bisa mengket. Saya dulu ngambil kayu bakar. Kalau ngambil kayu bakar ngiketnya saya ga pernah bisa. Tapi kalau ngambilnya paling jago. Naik paling jago. Waduh. Udah punya cucu tuh. Saha teh? Udah punya cucu. Walah, lain ibi jag-jag ini ya, 74 tahun. Tanur wae di ayah 74 tahun, sok tanur di ayah sok. Tanur kuhane sama isya malu. Oh, ayahnya apa? Ya, pare nu kuring mah kuduna dipisahkan bi sama pare nage geus teu make pupuk. Ayahnya nggak ngadainya. Teu make di pupuk kimia, geus make pupuk kanal. Organik aja. Di iwakon teh dikeluarkan. Cair teh. Nah, ini ngarepes nah, teh itu naon atuh. Teh sapi. Lain naga cina seueur deui wae. Tapi teh sapi na ge tos teh sapi teh sapi bau henteu. Tos teh sapi anu difermentasi. Jadi ngeseungit teh sapi na ge. Songit teh sapi na ge, Bi. Wah, ini nih orang desa rajin. Ibi tara gering tara. Ya, gampang mah. Oh. Jamak aya. Enggak ada istilah jompo loh, 74 tahun ya. Ini teh hebat. Hebat ini teh ibunya teman saya sekelas ngaranya Wawan. Sekarang Wawannya di Indramayu. Iya, dia. Oh. Adikna namanya Eman. Suami namanya Mang Dodo. Mang Dodo tukang ngaragaji bagian di luhur. Mang Dodo bagian di luhur kan? Baragajina bagian di luhur. Tanagana gede, amakna ge gede Mang Dodo mah. Ayeuna geus sekolah Mang Dodo sok amak kene tara. Aya kitu ya. Oh, alhamdulillah. Geus ieu ibu ngagarap mana deui? Ayeuna mah loba manuk ieu. Ku abdi di belakang manuk ieu. Untul. Sarang bedian. Oh, hah? Sarang bedian. Ulah ye, menang meuli eta teh. Kuntul di sarae yeun. Tuh, kuntul tuh. Itu saya nanam kuntul tuh. Tuh. Ini ramena tuh kuntul tuh. Ramena pare. Hah? Kening ke pare tuh aya. Mana kuntul mah tara kanu pare? Tara macokan bancet. Kuntu mah tara kanu pare tuh, kuntu tuh. Untung geus nyahon anu bogana datang. Jadi siga baheula deui. Jadi engke lamun sawah geus loba kuntul, geus ku organik, engke teh di sawah teh loba belut. Loba teh tutut hideung. Keong hideung ayeuna mah keong hideung teh geus eueuhnya. Ya, gara-gara keong mas teh. Keong mas. Oh, baheula mah keong hideung teh pangeunahna. Oh, da enak ge. Teh aya enam. Aya teh aya pisan keong hideung. Heeh, aya ge keong emas. Tutut mah aya keneh. Aya sok rajin urang kitu lamun. Kuang-kuang aya teh? Aya. Kijing aya teh? Tang kemah lamun di organik mah aya deui. Kijing, kuang, keong, tanduk, muncal, ngarang, ngeon, tek-tek, brengek, nyenghel. Aya. Waduh, Jumaat teh ka jam sabaraha? Hanya saat tawasna wae mah. Lagi dua deui.
dua deui. Waduh rajin tuh, nggak ada miskin-miskinan di lemur mah. Di lemur mah udah tuh gak beas kan di urang mah nya. Baroga imahna aralus. Tinggal imah hiji deui, imah satu Kang Tetea, tukang bala-bala. Mang Wawan. Mang Wawan. Itu mah Wawan. Ada lumah saya, awon lumah. Wah, sakitu mah alus ini mah. Alus-alus deui. Sakitu mah alus atuh. Itu eraku naon budak nge segala deh awak sehat oh apaan alus jadi bara resi di lemur naga ya nama runtah-runtah acan dikepruk-kepruk wae ban di lemur naga ganeng wae nama ganeng ah gerang ke ganeng awang ke penting awang isukan malam minggu malam minggu. Wah, ayo gareng tapi kan ayo lala jawanan. Apa nu nari nage budakna itu, incuna? Incu. Wah, hebat. Sambil wah, ini berin incu kayaknya. Oh, apa incu? Lamur hidang dan nanti panglingnya. Wah, incu-incu urang bisa kio ini mah. Jadi raramean di lemur. Ayo tutungulan isuk-isuk. Ayo posianu, poe iya. Pan posianin nage diberi enog ini mah. Diberi enok jeung bubur kacang kuring meh calageur naon deui balena ge alus teu dengdek eno mah naon deui engke hah engke naon deui engke aing ke malam minggu masih hokeneh iya sateu nidang dosana naon deui oh maksudna kadaguan kuring nek kadaguan naon deui nyieun leuit nyieun lumbung tujuh siki kitu nu alus aya lemur teh jadi alus jadi goreng ayeuna. Jadi saya. Ah, iya bekal ya. Jadi saya. Suk esok rezeki. Oh, alhamdulillah. Ya bimang sekolah tilu lah karunya. Nuhun, ya kaget. Ah, Be. Ah, Be. Pan imang geus duaan. Oh, oh, jangan naon, Be? Ya kaget ja. Jangan naon. Kaget jajan ya. Oh, alhamdulillah. Isuk-isuk geus boga rezeki. Nuhun, ngimpin. Jang kelala jojo ipongan. Sorabi mawarisi. Heeh. Hah? Geser wae. Oh, meuli sorabi 300.000an tah. Tu bari sorabi we unggulnya. Sorabi jadi ayeuna teh sorabi teh jadi naiknya. 25.500. Iya. Sabab apan anu kuduna mah kieu. Lamun anu urang lemur mah hargana sakieu mun urang luar sakieu eta teh kuduna beda. Ayeuna mah jadi sarua nya. Marebu 2. Harga sorabi naik gara-gara itu festival. Seueur tamu teh. Urang luar teh ya. Gitu. Tapi mahe meuli sorabi mah. Aya mun atuh sorabi. Oh, jajak kula bebe jak Mang Dodo bisa ngipet jang udud. Gitu. Atuh teh nyarios mah kumaha. Oh, teh nyarios mah kumaha nya. Gitu. Alhamdulillah. Jadi setahun teh seberapa kali nyawah teh? Nah, tilu. Tilu sareng ayeuna. Tilu jeung ayeuna, Be? Oh, nya tilu. Tilu. Tilu sareng ayeuna mah. Alhamdulillah oh panyakit nya. Sae ayeuna eta. Heeh, pare nu abdi nu kamari nu itu alus kan? Alus. Jarek-jerek batangna ge. Eta nu mama aya kene. Aya kene nu ti abdi. Eta mah di jang dahareun emak tong dijual sabab pare organik. Pare mahal teh. Heeh. Aya kene. Harerang, Bi. Oh tuh jadi padi yang ditanam organik tuh padinya itu mengkilat. Biasanya teh herang, parena teh. Henteu kuleuh. Terus ieuna teh batangna teh jaramina teh heuras. Tuh, batangna heuras cenah. Siga Mang Datim organik heuras wae. Ngejag-jag ieu tara nyeri awak, tara nyeri cangkeng ngeuneh teh. Nya, ai cangkeng mah karaos nya nya ai teh. Liren mah nya reureuh we. Oh. Ai wengi mah nya karasa. Sok menang sabara karung nyeblok sausum teh di kabeh tempat. 15. 15 karung?
Satu musim dari 6 orang emak ini dapat 15 karung, kurang lebih 1 ton. Satonnya. Saton itu nilainya 4.800. Jadi sudah tua masih produktif. Dan di sini rata-rata para buruh taninya punya beras karena tidak punya kebiasaan dijual di pematang sawah. Di sini mah padinya dibawa ke rumah. Kalau di daerah utara, padinya itu di pematang sawah sudah diangkut, dijual. Gitu, digantinya pakai duit, nya. Pak Rete dikintal, dibayar ku duit. Duit asup ka nusaku datang ka imah beak. Ari parema pan dibawa ka imah diumpan impen beke dahar. Jadi henteu nguyang beas. Jadi beas mah teu nguyang nya. Henteu. Anu nguyang kene mah duit. Malah ge ngajual masih bisa jual. Ini suasana di Lembur Pakuan pagi-pagi orangnya pada kerja, tidak ada kemiskinan di sini, anak-anaknya pada sekolah. Rata-rata sekolahnya SMA. Nya, sarakolah anak-anaknya sekolah rata-rata SMA di sini. Ekonominya relatif baik dan tinggal merubah dari pertanian kimia ke pertanian organik. Itu supaya boga sapi, boga sawah. Gitu. Nya sok atuh tenur deui. Ya nuhun, Bi. Nuhun.